cek saha dunya tibalik jejamah anu samsara Bandung mah kota inohong urang mah saukur bengong rumaja sok resep ngoboy eta mah soal biasa paling resep nyaring peuting Taya ka era nu kolot murutan dada nu nyatri nyingkurkeun diri nu gembul dahar sabakul urang taya ka era nu kolot murutan dada nu nyatri nyingkurkeun diri nu gembul dahar sabakul Bentakeun lolong boncon jauhkeun panyakit bingung Saha dunya tibalik jejamah anu samsara Bandung mah kota inohong urang mah saukur bengong rumaja sok resep ngoboy eta mah soal biasa paling resep nyaring peuting Nungora taya ka era nu kolot muru